Saumur umur asa kakara, ya buka tataga mo reki, ting-tingin pisan. Oh, lah mana nih putus wae di WC teh? Eta Kang, si Kang Endai, sa kabila bedapeling. Emang kunaon si Kang Nai? Memaksa wae Kang, pokoknya melamun can mentah por kabi, abi mau keluar di WC, pokoknya mah. Wae, Geus gerak Kang, ulah selang di 8 wae ditukeurkeun geura siga Mang Koko geuning motor geus alus euna mah Kang. Keun beda kieu bogana geura nyi. Ulah sok meuni. Nyai yang boga motor siga batu. Udah. Terus. Mangga. Hampura Kang ieu. Si Iroh teh ngeremaneh di WC. Ya, bejana teu ngeunah ku Akang. Pake aya basa-basa maksa sagala. Aya naon sih? Uluh, tuh Kang, Akang maksa naon ka Ceu Iroh geuning nepi ka kituna. Maksa naon nyi? Teu maksana naon. Kang cenah maksa naon nih cenah? Geus tong parasea. Ayeuna mah meunih ka imah kuring. Urang panggilan si Iroh ngarah puguh. Ya, wayahna ieu. Heeh. Ayo. Naon deui? Mana di Ceu Irohna Kang? Tah di jero di kamar mandi tedek bijil ta tadi. Nyi, ieu kebenaran aya Kang Na jeung si Nyai ka dieu sok ngomong ngarah puguh ayeuna. Jika tu ari embung teh ulah sok memaksa wae, Kang. Cik ku Akang pangomahankeun, tuman Kang lah. Ari abi maksa naon Ceu ka ece? Asa teu boga dosa abi da. Sok atuh Nyi ngomong, si Kang Na teh maksa naon sebenarnya? Maksa dahar Kang. Aduh tuh suara Kang, kita semua sembarang jalan tuh.